Aduh, usum tiris mah tingalikeun ieu di kos kaki kieu aduh, tiris euy. Salah usum hujan deui atuh ieu teh nya meuni tariris. Tiris ieu mah geurana jajan gorengan nih, beli cireng, Beli cirengnya. Digoang cirengna, digoang enak. Ah, eta tuh ka cireng. Dek, Aya naon, Wak? mun meser cireng ka warung, cireng goang nya. Heeh, cing lada. Oh, nya, Wak. Ah, ka warung nage aing ah. Kasih Uwa we tiris ka warung nage. Wah, hebat Dila euy, juara kahiji. Wah, pinter euy. Kudu lebih rajin nya. Wak, Aya naon, Dek? Cek teh Silpi jeung si Uwa pang meserkeun cireng. Oh. Nya atuh. Ke ku ayah dianterkeun. Mana ieu teh nyimpen nanya seeng teh. Oh, iyo geuningan di luhur paingan atuh katingali maneh. Mah, mah, weh, weh, dek ka mana? Iya si Dede tadi titah mawa seeng ka ayah ya, citah mamah cenah. Ih, saha di si ayah sanu nitah nyokot seeng, ada tadi mah nitah si Dede teh lain nyokot seeng, titah meuli cireng.